Beres? Hah? Mana ieu teh? Ya aing nurunkeun ieu goblok eh. Nurunkeun eta. Heuh nyata. Naon teh puing naon? Puing goblok ieu teh. Puing aing nurunkeun puing. Eh, kenek ka mana tuh sina mantuan atuh. Teuing goblok. Berat meureunan puing mah. Teuing si anjing kenek teh. Ai waktuna ripuh eueuh kabur, waktuna geunah aya datang kenek. Ah goblok nyata kenek teh lah. Kali ku cerok ya kumaha aing nurunkeun ah goblok. Anjing. Koreang kieu euy bagus. Banyak ku aing dibalangkeun mah tuh. Balangkeun. Balangkeun hade kitu nya. Ningan ngeunah batok rehan di handap. Anjing lah ningalikeun ya tuh batur. Aing ripuh teh kakeun neuleukeun we teh ditu teh ti nu kana jauhan ya. Di pentasnya. Oh si anjing lah. Aing ripuh. Mah tuh ku ieu tuh ku tamang ya, ku tamang bes. Heuh, pasti aing ku tamangan dikumakeun lah ikut tamang ya. Talikeun we kadinya can Talikeun ka dieu? Heuh, esotkeun we jeung tamangna. Kabawa aing meureun goblok. Bae. Si anjing modaran ke aing. Goblok lah kameramen aing teh bener si anjing lah. Kenek itu kumaha, kenek lek menang culangung gitu deh kah. Si anjing kenek teh. Menemani suka dan duka. Si anjing kenek teh ki. Suka na hungkul lah aya teh nya. Heueuh suka na hungkul aya teh dina keur giliran ripuh. Kieu eueuh anjing kenek teh lah. Goblok teh. Kurang sesajen kenekna meureun bae. Kurang sesajen heuh. Es es kat. Goblok nya. Tah manor guguruan di euy. Anjing teh manor guguruan di euy geus. Geus heula guys, aya manor. Heeh.